Yeuh cenah ayeuna teh maresen korma ka Neng Ijah teh. Sok Sreadi korma sagala aya ngan korban abi mah korma teh nya ai abi mah mawa mal mecen da boke. Golden mah teu ngajual Inah, golden mah. Golden mah naon atuh Jah nu ngajualna? Oh, can ka ieu. Korma naon Jah? Korma anggur aya, korma sukari aya, korma rutob aya, korma ajwa aya, korma naon deui poho deui saware deui mah da loba. Geuning loba loba ieu na sugan teh korma teh korma amis we geus we kitu. Ngan korma golden abi ayeuna mah ngajual golden mah da sok araya. Oh, ngajualna nu nu eueuh di batur kitu. Anu aya di Ijah mah loba rupana kitu nya. Ina bisa yang nu atah korma rutob batu nya eta mah korma atah bisa. Ai korma rutob. Oh, nu kitu teh nya. Heeh, tepati giung mah nya. Henteu ngan lamun korma anggur mah jeung naon teh korma sukari mah biasalah kitu giung amis amis gitu. Oh, amisnya. Saamis. Ari rutob mah kan atah kitu nyakrek kitu nyakrek. Oh, ngan anger lah 10 atah ogen anger da ti dituna meureun atah ge anger asak di jalan. Heeh, dalila di jalan. Atah pisan kos anu bawa si Neng Inar henteu. Heeh. Anger rada asak gitu nyampe ka dieu mah. Teu nyakrek kitu nya. Teu nyakrek gitu. Anger rada asak. Keula aja ek meuli korma teh encan gajihan-gajihan. Heeh. Cenah juga sih. Sok ready besti arek korma naon ngan korma golden abi teu ngajual da di dieu ge sok banyak nu ngajual. Golden mah da sadusna ge 10 kilo golden mah sukari mah 3 kilo. Sukari ngan 3 kilo cenah. Komo korma ieu mah korma anggur mah tos di ieu teh dituna. Tos di kemasan. Heeh, tos divakum teh dituna. Setengah kilo eta mah. Tos banyaknya nu pesenna? Alhamdulillah. Syukur atuh ai kitu mah nya.